siang wengi, oke putro. Ajen muli ti pada melan, Pak. Mohon putra, Bapak capek. Oke, maka anjen mandi heula. Hayu urang tuang. Bapak parantos beres mandi hayu tuan. Hayu, Pak. Naon anu urang tua, Nak? Aya sangu, lele, sareng sayuran. Hayu urang tuang. Hayu. Parantos pinuh. Putra, diajar Anna, putra. Leres, Pak. Aya tugas, putra. Aya, Pak. Ngalaku kena eta, Nak. Leres, Pak.